Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin sedikit Pak, halaman berapa 13 apa ya waktu di sana? Iya di kuning. Pas menerangkan tentang itu. Sekarang berarti Pokok saya tahu Farokun apa? Iya, tidak ada jasa. Tidak banyak Pak, hanya 5 baris kalau 87. Bismillahirrahmanirrahim. Farhun ayhada farhun utawi kiku fangsuji tidak tangan jasa tetala mutanajis apa ma'ul bidri Aras apa ma'ul bidri apa ma'ul bidri banyune sumur al-qalili anu sakedik bimulaqati najisi kalawan sabab batemuna najis lam yathur mangka teu bisa jadi suci naon ma'ul bidri bin nazihi kalawan dikuras balian bagi balik tak perlu naon Allah yunzaha yen ulah dikuras naon ma'ul bidri liyak surah supaya loba naon al-ma'u cair bin nabai kalawan sabab miis sumberan awas sok bimain atawa kucara ngocorkeun cai pihi dina itu ma'ul bidri al-kasiri anu berubah bitabai awil kasiri atawa jadi mutanajis naon cai anu loba huruf atok diatofkeun kana lafaz idza tanajasa au idza tanajasa ma'ul kasir awil kasiri atawa jadi mutanajis naon cai nu loba bitagoyurin kalawan sabab roba bihi kalawan kasir ba bitagoyur atawa yatagoyaru bitagoyuri kalawan sabab roba bihi kalawan kasir lam yathur maka mual bisa jadi suci naon kasir illa bizawalihi kajaba kalawan hilangna tagoyur fa'in bakiyat maka lamun bae tetep bihi dina kasir naon najasatun najis kasya'ri fa'ratin seperti rambut tikus walam yatagoyar sareng henteu bae berubah naon kasir atau huruf maka eta hukum saite suci tur nyuci keunaan ta'addaro anu angel
naon istimaluhu nganggona cai kasir idlayalu karena mual kosong min hutina itu kasir naon dalun timba maka bal yunzah maka kudu dikuras naon kasir kulluhu tegesna sakabehna kasir. Pak ini kita lupa mangkalamun bayi nyiu sopo uwong qoblan nazhi samemeh dikuras walam yatayakon sareng teu ngayakinkeun saha jalma fi madina perkara igtarobahu anu niuk saha jalma kana itu emas sya'ron ngayakinkeun kana rambut lam yadurra maka teu madarat naon wa indonnahu sok sanajan nyangka saha jalma kana itu emak amalan karena ngamalkeun bitaqdimil asli kalawan ngageulakeun asal ala dhahiri mungkulan kana dhahiriyah. Bismillahirrahmanirrahim. Farhun bahwa ini adalah masalah satu cabang, artinya satu cabang masalah. Masalah cabang tidak akan pernah jauh dari masalah asal. Masalah asal sedang menerangkan masalah najis, maka masalah cabang pun tidak akan jauh dari masalah najis, karena cabang itu tergantung dari pohon. Tangkal buah yang merendahan age dahan buah, tangkal rambutan dahana ya dahan rambutan yang beda gede sareng leutik. Di sini adalah masalah far'un yang biasa timbul dalam satu pasal ataupun satu bab. Cabang masalah di sini bagaimana? Idza tanajjasa ma'ul bi'ri akan menerangkan masalah air sumur yang kemasukan najis. Upami orang gaduh sumur tiap rompok mesti orang biasanya gaduh sumur. Kumaha hukumna upami orang gaduh sumur tuluy kaanoan bangkai, kaanoan najis. Maka itu tafsir. Kenapa? Karena cai sumur teh aya caina nu saeutik, aya caina nu loba. Anu loba na aya nu berubah, aya anu teu berubah. Maka pertama, upami cai sumur na cai nu saeutik, tuluy eta cai sumur kalebatan najis lam yatuhur bin nazhi. Eta cai nu aya dina sumur moal bakal bisa suci ku sebab dikuras dan moal bakal saat balian bagi tapi perlu ala yunzaha tos ulah dikuras tujuanana liyak surol ma binamkin supaya cai tersebut beuki loba ku sebab ngamiis ulah cai nu saeutik, cai nu kurang 2 kula. Itu ketika kita bicara dalam ilmu fikih. Jadi siapapun yang bicara dalam ilmu fikih ketika mengatakan ini air sedikit, ini air berbanyak, berarti kalau air sedikit kurang dari 2 kula, kalau air banyak, air yang lebih 2 kula. Sanes saeutik ceuk ada. Cai tersebut sanes kudu dikuras upami cai sakeudeuk. Kenapa? Upami cai tersebut dikuras sementara miis teu bisa dipepet, mesti mual bakal bisa saat. Kenapa? Karena mesti tina miis teh terus. Sementara sedikit apapun cai tersebut cai mutanajis, maka ketika campur sareng cai nusanes loba-loba ya karena asalna tina mutanajis tetap jadi mutanajis selama tidak sampai 2 bulan. Maka carana aya 2. Pertama, buang ke urang bugang beritna, sabada dibuang bugang berit tos diantep ingat. Umpamana ieu sumur upami diantep sapoe saeuting mah sok nepi aya kana 2 kula. Maka upami tos diantep sapoe saeuting nepi kan aya 2 kula, cai balik deui janten suci sareng upami ternyata diantep ke karena musim halodo teu aya 2 kula. Pertama wayahna
kurang kedah milarian mesin cai maka dijog kurang dijog supaya naon ayah sampai 2 kulah. Upami kurang kos dijog ayah sampai 2 kulah maka keayaan cai janten normal deui suci sareng nyuci itu upami cai nasa awil kasiri bitagoyurin bi. Sekarang kalau air dalam sumurnya memang air yang banyak, ini tergantung. Kalau tidak berubah itu entos hukumnya suci sareng nyuci. Tapi lamun sampai caina berubah maka itu tetap hukumna mutanajis. Hukumna mutanajis. Fa in baqiyat fihi najasatun kasya'ri ba'ratin, cuman ketika air tersebut memang tos campur sareng najis sareng henteu berubah maka itu kalebet nate cai anu tahurun cuman tak ada harus dimaluhu air suci dan mensucikan tapi tidak bisa digunakan panen. Jadi ada air suci nyucikan tapi itu bisa dipakai. Itu gambaran ketika ada air banyak dina sumur musim hujan pinuh 2 kulah leuwih tuluy kalebetan bugan tikus sampai bunyak-nyakan bulu nage sampai bunyak-nyakan. Maka di mana-mana bugang tikusna kurang dibuang tapi bulu-buluna masih itu cai upami henteu berubah suci sareng nyucikeun tapi tak ada harus dimalu kurang tuh bisa dipakai bisa diangge idla yahlu ma'ahu dalwut. Kenapa? Karena setiap siukan mesti tidak akan kosong tina bulu. Maka ketika air tersebut masih ngahiji dina sumur suci sareng nyucikeun tapi upami kurang tos diciuk janten cai saeutik. Nah ember itu kan cai kolir sementara dalam ember layah lu mual bakal kosong tina tadi sa'ru tina rambutna otomatis diasupkeun suci sareng nyucikeun disiuk mutanajis dihijikeun suci sareng nyucikeun disiuk mutanajis. Maka itu namanya air suci bisa mensucikan namun tak ada rasul makhluk tidak bisa digunakan idlayah lumah abu daun karena mesti mual bakal kosong tidak itu rambut najis itu ember. Nah maka untuk menghilangkannya bagaimana ini mah paliyunzah kulluh air tersebut kalau memang ingin kembali menjadi suci dan mensucikan dan bisa digunakan wayahna dikuras sadayana sampai teu aya rambut najis tersebut. Pak ini getaro belan nasi namun ketika ada seseorang niup cai tersebut namun walam yatayakon fi ma getaro pabusyara lam yadur. Cuman kalau ada orang jalmi anu niup cai tersebut tapi yakin dina cai tersebut henteu aya najisan seperti tadi henteu aya rambutan maka itu kenging digunakan seperti ember zaman ayeuna benten sareng ember kapungkur mah monoton ember mesti warna hideung. Tapi ayeuna seueur ember-ember warna anu memang cerah. Yang sehingga setiap air anu dicandak mesti upami aya rambut kanyawan upami emberna warna cerah. Nah ketika orang niup ternyata teu aya rambutan itu mangga ku orang dianggo lam yadurro cai tersebut naon-naon digunakan artinya sah wa indonnahu bahkan sekalipun sangkaan orang jika nama ayaan umpamana seperti emberna henteu murni poe henteu murni caan emberna anu memang semu caan semu poe koneng caina kurang ditinggali sahari tak jiga teu aya kan bahasana ge jiga tapi ya urang teu yakin upami jiga teu aya berarti jiga aya tapi upami urang yakin teu aya itu berarti jelas tapi umat jiga teu aya itu sekalipun orang mengatakan jika teu aya wa indonahu tetap air tersebut boleh digunakan
Kenapa? Amalan bitaqdimil asli, karena orang ngamalkan dikembalikan karena asal. Asal air tersebut suci dan mensucikan, asal air tersebut tidak ada najisnya, berarti ini balikkan karena asal ya cair aya najisan. Sama enggak? Alat dohiri mandirikan karena lahiriah. Artinya untuk mengembalikan asal, terkadang ada yang dikembalikan ke asal, ada juga yang dikembalikan kepada lahiriah. Kalau kita mengembalikan asal masalah yang diragukan ini kepada asal dohir, tetap tidak boleh digunakan. Kenapa? Karena secara lahiriah air tersebut jelas campur sareng najis. Tapi upami orang balik karena asal, mangga cair tersebut kurang dianggo. Kenapa? Karena secara asal air tersebut suci sareng nyucikeun, ieu teh pas seperti orang gaduh cair dina ember, tuluy katingali diletak ku hayawan anu memang pas ngadahar najis, tapi orang teu apal nah memang antel atanapi henteu. Contoh, orang gaduh cair saember bade kangge wudu isuk-isuk. Tuluy urang isuk-isuk teh lempang ka dapur, kari-kari urang ningali aya meong meunang gurit. Akhirna beak eta gurit teh ku meong. Barang eta meong tos ari ngadahar malam da. Hade seuing nyatuk bae. Pas ngahakan. Pas ngahakan beuri katingali ku urang. Lep bade ngalelepkeun naon sumurna kana ember, nembe ngalelep urang bus upamana ku urang digebak, tapi urang teu apal nah tadi si bahamna teh antel kana cai atau kana begitu. Akhirnya timbul kamang-mangan dina hati urang. Upami antel berarti cai tersebut buta najis. Upami teu antel berarti cai tersebut suci. Maka di dia orang ini ngembalikan karena dua, bisa dikembalikan karena dohiriah, tiasa dikembalikan karena asal. Dohiriah nak jelas si sumut nate kahadap, berarti antel. Upami dikembalikan karena dohiriah, cai berarti suci, najis muta najis. Tapi upami dikembalikan karena asal, asal nage cai nu ayana ember suci. Oh berarti entos dibalikin karena suci. Upami gitu entos orang kedah diyakinkan. Entos ieu asalna caina suci. Yakin ia bisa dipakai wudu, mangga urang dipakai wudu, insya Allah wudu urang sah, sholat urang sah. Karena didinya ayat donil mukallaf. Yang bahaya ketika kita terus meragukan tapi dipakai, itu bahaya. Sampai ka wudu ilok ieu cai teu mutar najis. Itu anu matak bahaya. Anu matak bahaya itu seperti itu. Kenapa? Karena dalam ibadah disyaratkan harus ada donul mukallaf juga nafsul amri. Harus ada sangkaan dan yang kuat juga kenyataan. Ya, seperti zaman ayeuna ketika orang ayeuna masih hartos di anu gaduh barang haram, barang halal, barang subhat, tuluy masihan ka urang yakinkeun insyaallah ieu tinu halal. Upami urang mang-mang bae tuluy ditarima, nah eta nu matak bahaya. Saena malah resdak mayuribu ka ila malan. Dan upami memang kurang butuh. Yang terbaik memang tidak mayuribuka. Yang bahaya ketika seseorang ngotot, jelas ini orang sumpah, tidak boleh, tapi dipakai. Sah saja. Itu karena kita mengembalikan kepada bisa kepada asal, bisa kepada dia sama dengan masalah. Wala yang buruk kira langsung dan apunten bapak Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.